Rajapati di Batawi. Rajapati di Batawi. Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Gilang Kasna di channel Dongeng Sunda Kang Gilang. Sejamedar hiji carita karya Aan Merdeka Permana dina judul Rajapati di Batawi. Tahun 1740 aya 10.000 orang Tionghoa dipaehan ku POC nu jadi marga lantaran. Urang Tionghoa nyaingan usaha dagang POC, padahal POC harita keur ngalaman kabangkrutan. Eleh dagang di dunia internasional, oge tindak korupsi di kalangan maranehna kacida mahabuna. Urang Tionghoa loba nu dibawa ka tengah laut, pura-pura rek dipulangkeun ka nagarana, padahal diteleumkeun kalangan bangsa Cina anu diwengku ku padepokan Xiao Lin Pai, Kun Lun Pai, dibantu ku jagoan silat Banten jeung Pajajaran. Bangsa pribumi mantuan Tionghoa sebab tujuan sarua hayang ngusir POC. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana anu bukuna diterbitkeun ku Putra Pajajaran Mandiri dina judul Rajapati di Batawi. Rajapati di Batawi. Sare meneh dodongeng yen cenah kaayaan di Batawi beuki dieu teh beuki harengheng bae. Cenah Gubernur Jenderal Adrian Falkenir teh tindakanana beuki ganggas jeung beuki taya ras-rasan. Lamun samemehna aturan teh bakal nyangkalak urang Tionghoa anu geus genep bulan cicing di Batavia. Tapi can boga surat-surat tanda penduduk bae. Ari beh dieu mah sakur warga Tionghoa anu kumelendang di jajalanan kota Batavia. Boga panggih teu boga pacabakan langsung dicangkalak diberok tur akhirna mah pajah dideportasi ka daratan Tiongkok. Tapi loba beja anu nepi pajah sabenerna mah teu dipulangkeun ka Tiongkok, tapi jadi gawe paksa di sawatara negara Asia seperti di Birma, Siam, Sri Lanka atawa ka negara-negara Cochin, Cina sejena. Ieu ge masih kene disusul ku beja-beja anu jauh leuwih goreng deui. Nyaeta anu diunggahkeun karena kapal jungtur anu pajah eudeuh dideportasi ka nagarana teh sabenerna ari nu tanagana teu dipiandel mah nya sabenerna ari tanagana teu dipiandel bisa digawe paksa mah cenah dibalangkeun ka tengah laut. Nyatuna kumpeni ka warga Tionghoa teh beuki kagila-gila bareto pikeun ngatur katartiban bangsa Cina anu bubuara di Batavia. Gubernur Jenderal ngangkat salah seorang tokoh Tionghoa anu ngaranna Ni Hokong. Tapi dina zaman Gubernur Jenderal Adrian Falkenir ayeuna Hokong oge kalah dituding mimpin ulon-ulon kajahatan di kalangan urang Tionghoa. Sakurang-kurangna kumpeni teh geus nuding yen Ni Hokong teh geus dibere pangaruh sangkan bangsana ngalawan ka POC. Kamari Tuan Ni Hokong teh diondang ku Tuan Kuitang Kiam pikeun nerangkeun kaayaan sabenerna. Jawa ngarang-ngora ti Banten ge milih gabung ka Tuan Kuit teh. Cek eta jalma ngobrolna bari gogoleran. Daladara ge sarua ngadengna bari gogoleran curing hak cengkat sote sanggeus nyabit-nyabit jawara-ngora ti Banten. Aduh, orang teh jawara kok. Cek jeladara sungutna samucalanga. Puku sakit pisan. Kamari ge pamer kabisa teh 12keun gobang kana beuteungna. Duh. Pae, geus manya nu pamer kasaktian pae. Jeladara seuri da sableuna mah atuh ukur heureuy. Saha cenah teh ngaranna? Ngaranna teh Tu Bagus Narantaka. Nya sok disebut dan bagus we.
Tembal ditanya, oh beredan turunan menak di Banten ya, cek Jaladara. Manehna kungsi nampa beja ti kolot-kolotna di Sumedang Larang yen cenah gelar Tu Bagus teh tina asal Ratu Bagus. Ieu teh hiji gelar pikeun turunan Rasul Muhammad di mimitian ti zaman Sultanan Banten. Sabab turunan Pangeran Hasanuddin mah nampa gelar Ratu Bagus atau Tu Bagus. Sabab Pangeran Hasanuddin teh putrana Kanjeng Sarip Hidayatullah. Atanapi anu sohor ku jujuluk Sunan Gunung Jati. Tapi naha Tu Bagus nerantaka bisa gawe bareng jeung kumpulan urang Tionghoa. Cek Jaladara lir tumanya ka dirina sorangan. Nya atuh ruket we, da geus aya sajarahna ti bareto, cek anu ngobrol. Kituna teh bari nerangkeun yen kira-kira tahun 1600-an di Kerajaan Banten aya saudagar Tionghoa ngaranna teh Sao Bengkong. Di Bantenna manehna usaha kana rempah-rempah seperti pedas, cengkeh jeung sajabana. Manehna oge di Bantenna teh boga perkebunan kalapa nu kawilang lega upluk aplang. Ka urang Banten kacida bageurna di antarana resep mere rupa-rupa pangaweruh ti mimiti teknik muka tatanen. Tapi ka jenis-jenis papasakan Sao Bengkong teh sok jadi maklar lamun aya bangsa asing butuh komoditas di Banten. Lamun Belanda anu datang langsung edek balanja ku Banten teh sok ditolak sabab urang Belanda teh sok licik. Tapi lamun ngaliwatan perantara Sao Bengkong mah ngajual barang ke Belanda atawa ka saha bae sok ngarasa nguntungkeun keur anu boga barang nyatana Banten. Kitu sababna urang Banten kacida percayana ka saudagar Sao teh. Ngaran nagara mana bae boh Belanda, boh Inggris, boh Portugis, malah Tiongkok mun butuh komoditas di Banten teh bisa lancarna teh lamun ngaliwatan saudagar Sao Bengkong. Alusna pamadegan Sao Bengkong manehna embung kabautkeun urusan politik. Dina mumusuhanana antara Banten jeung Belanda, Sao Bengkong mah tara ulah ilu tetep milih netral. Sawaktu Belanda ngolo-ngolo sangkan Sao Bengkong teh ngabalad ka Belanda, sangkan dina perdagangan leuwih merhatikeun kapentingan Belanda dina usaha dagang. Sao nolak sapajodogan. Hal ieu mungguh mantang ngabungahkeun para pangagung di Banten. Lamun mah Sao Bengkong aya hubungan jeung Belanda paling manehna siap diangkat ku POC pikeun jadi koordinasi bangsa Cina, utamana Cina nu bubuara di Batavia. POC tetep boga kewajiban ngontrol jumlah bangsa Cina. Jadi Sao Bengkong anu dibenum kudu nyekel tanggung jawab. Sabab dina hiji waktu mah Sao Bengkong teh kudu patelak jeung POC dabungan POC nganiaya harga diri urang Tionghoa. Urang Banten leuwih hade nyobat jeung urang Tionghoa. Komo sanggeus kanyahoan akhirna urang Tionghoa nyeun perlawanan ke Belanda. Banten leuwih pro ka urang Tionghoa. Ni Hukong anu ongkoh dipercaya jadi koordinator urang Tionghoa di Batavia. Ayeuna kalah disatru ku kumpeni, puguh we ngalawan. Nya urang Banten pasti bakal bilu ka urang Tionghoa pikeun ngalawan POC. Kitu cek anu ngobrol teh ka Sugri tepikeun ka Jaladara nu ngabandungan anak unggut-unggutan. Tu Bagus nerantaka teh jalma bijaksana, sok asal sapaham bina perjuangan, ningali ti mana nu matak sia anu jolna ti Sumedang Larang ge, ari sapaham mah ditarima. Cek si jalma, sapaham kumaha? Nya sapaham dina ngalawan kumpeni. Padahal ari nagara sia mah pan kalah bilu ka kumpeni cenah. Lamun aya raja nu dibenum ku kumpeni eta pasti bilu ka kumpeni teh. Ceuk si jalma teh. Jaladara kasihgeung mamarasna maranehna sabenerna mah teu apal politik. Nya manehna sabenerna mah teu apal politik. Keur mah kolot-kolotna dipahing ilu biung kana urusan politik teh, tapi ari aya jalma nu ngajejeleh ngaran nagara mah manehna teh henteu ridho. Tadi nama edek ngajengkat narah HS
bareng jeung eta jalma teh. Ngan lamun teu pupuguh kudu kabur ti dieu nya kana piributeun. Hayo disangka manehna teh bilu ka kumpeni deui. Keur mah deui ari si Cina anu bisa ngobrol bahasa Sunda ieu teh haben we dodongeng. Ayeuna geus ganti masalah anu didongengkeunana teh. Cenah bisa jadi anu jadi dununganana oge nyaeta Kuitang Kiam teh geus diintip-intip ku POC. Bisa jadi dicuriga yen Kuitang Kiam teh geus dicuriga kabaud kana perjuangan bangsa Cina di Batavia. Nyapan pasti aya bukti. Ceuk Jaladara tepi ka jalma nu anak buah Kue Tiang teh rada mureleng. Ngomong naon maneh bieu? Si jalma mureleng deui. Har. Kula mah ukur malikan di omongan Andika. Pan urang teh keur ngadongengkeun perjuangan lawan kumpeni lain. Nya. Tuh, nya. Mun kitu mah bener geus kapanggih euy, cenah. Kitu na teh bari nerangkeun soal coplok nangaran marga Kue. Manehna yakin aksara Cina Kui teh lain murag, pasti aya nu ngahaja coplokeun. Mun coplok murag kahandap nya kudu aya di dinya pokna. Jang naon maok nu kitu, lain sakadar maok blegug. Ngan eta jalma teh hayang nembongkeun wawasena yen nyoplokkeun ngaran marga. Urang dieu eueuh nu nyahoan pisan. Jadi lamun niatna eudeuh ngajorag keur ieu jalma teh lain pagawe anu sulit. Tuh padahal Tuan Kui teh pendekar silat kungfu Shaolin si teh anu boga anu loba muridna. Kacurigaan nu kadua, bisa bae eta jalma teh kaki tangan kumpeni dina tarekah nyelidiki kagiatan Tuan Kui. Cenah bari terus ngahuleng, atuh Jaladara oge pipilueun milu ngahuleng. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia. Isuk-isuk Jaladara geus namparang sum kadaharanana oge ngarareuna. Aya sanggupulen, aya daging campur rupa-rupa sayuran. Ngan teu lila sanggeus rengse dahar manehna digero ku Tubagus Narantaka. Nyalukanana teu bina ti dunungan kabujangna teu geug eueuh lentongan. Lain sieun tapi supaya ulah ribut we ongkoh deui Jaladara ge hayang nyaho naon perluna digero tur ngobrol paduduaan. Syukur sia milu gabung ka ieu pakumpulan. Jigana tulus euy, urang adu tempur ngalawan kafir teh. Mun nya tulus, kacida butuhna jalma nu bisa izin. Cek Tubagus Narantaka. Kula muji kana pategadan sia hayang ngagempur kafir. Padahal pan nagara sia mah kalah bilu ka kafir. Cek Tubagus Narantaka deui. Jaladara teu nembalan. Kaila bener gitu jauh-jauh datang ti wilayah Sumedang Larang teh sia maksudna deuk milu bajuang ngagempur kumpeni. Tubagus Narantaka neuteup ku sorot panon anu seukeut ka Sugri. Lain tembal Jaladara pondok. Jadi rek naon atuh nu sabenerna? Rek neangan aki. Digawe naon? Digawe kana naon di Batawina? Teu digawe. Moal bisa nyatu deuleu dina zaman kiwari ngajedog di Batawi teu neangan gawe mah. Buburuh ka Cina, buburuh ka kumpeni. Teu digawe, mustahil. Mun eudeuh disebut gawe nya gawena teh ngagempur kumpeni. Ceuk Jaladara jeung jengkel ditanya bae. Baru gabung ka mana? Di Batawi teh loba pisan pakumpulan pajuang Tionghoa anu masing-masing ngelawan kumpeni. Da baheula ngagempur kumpenina oge. Zaman urang Tionghoa masih keneh wawuh jeung kumpeni. Ceuk Jaladara. Iraha ke sia bajuang di dieu? Nya kira 50 atawa 60 tahun kaliwat. Buh, sugan teh ayeuna-ayeuna. Jaladara kungsi dibere dongeng yen bareto zaman Gubernur Jenderal teh Jan Pieterszoon Soen. Tanaga gawe di Tiongkok teh loba dimangpaatkeun jeung ngamajukeun sosial ekonomi sabab bangsa Cina katotol ulet jeung rajin dina usaha.
Malah dina tahun 1611 mah jauh samemeh manehna dibenum jadi gubernur jenderal. Jan Peter John Coen teh ngahadiahkeun perkebunan kalapa anu lega kacida di wilayah Banten ka Sao Bengkong anu dipercaya ngordinasi bangsa Cina di Batavia. Nyameureun pasti beda jeung ayeuna. Sanggeus perdagangan POC kapepet ku urang Tionghoa nya Gubernur Adrian Falkenir teh malah nyieun kawijakan anu sabalikna jeung Gubernur Jenderal samemehna. Sahanya Pajoang di Sumedang Larang anu ngawik Batawi kira 50 atau 60 tahun ka tukang. Tu bagus narantaka ngahulang bari ngerutkeun halis skandalna sababaraha kali. Saha ngaranna? Kian tea. Tu bagus narantaka geus ngahulang deui bae. Jaladara hayang mere penjelasan anu komplit yen akina datang ka dieu teh eudeuh mantuan ngabebaskeun dulurna atawa aki tigigir mun keur jaladara mah. Eta aki tigigir teh Kitanu Jiwa anu katelah Ki Mas Tanu ngan manehna henteu bangbelas cacarita tapi kepala bahdinya sabab apal yen tu bagus narantaka teh Banten bolongkotan. Ari urang Banten teh pan ijieun pisan ka urang Sunda anu dituding bilu ka kumpeni teh. Ari sedengkeun Kitanu Wijaya harita sohor salaku urang Sunda anu dituding ruket jeung kumpeni. Cing irah-irah ku aing ngedeuk di Paluruh. Saha Pajoang di Sumedang Larang anu dina 50 tahun ka tukang ngawik Batavia? Cek tu bagus narantaka. Ayeuna giliran jaladara anu kerung halisna manehna hariwang lamun nu jadi akina di Paluruh sieun katohian yen datang ka Batavia teh sabenerna mah eudeuh melaan Kitanu Jiwa anu ceuk umumah bilu ka kumpeni. Untung tu bagus narantakan teu kapapanjangan deui sabab ayeuna mah giliran manehna anu nerangkeun tujuanana. Cenah ceuk manehna sarua datang ka Batavia oge asal namah ukur urusan pribadi. Sanajan mun disambung-sambung tetep aya kaitanana jeung perjuangan. Manehna indi tu sorasowan Banten teh eudeuh neangan jalma. Saha? Si Sanaya. Saha Sanaya teh? Jelema hianat ka Banten. Lamun ieu mangkeluk paripolahna teu mancelamen jelek kuduna kumpeni teh geus kausir ti baheula keneh. Tembal tu bagus narantaka. Kituna teh bari nerangkeun yen baheula anu jadi akina ngaranna Ki Manggala. Sumangga tengah gedur dina hayang ngusir kumpeni teh. Ki Manggala geus bisa sapaham jeung Pajoang ti Priangan tepi ka samiuk babarengan eudeuh ngagempur kumpeni di Batavia. Tapi si Sanaya ngahianat. Cenah, kumaha hianatna teh? Jaladara jadi penasaran. Daradad tu bagus narantaka teh nerangkeun yen jalma nu ngaranna Sanaya teh geus mawa karep sorangan. Batur-batur bilu ka Pajoang Priangan jeung Banten ari manehna kalah bilu ka Ki Mas Tanu. Ki Mas Tanu teh pan bujangna kumpeni. Harita si Sanaya oge milu bubujang ka kumpeni teh. Ceuk tu bagus narantaka. Ceuk tu bagus narantaka deui Sanaya milu ka Ki Mas Tanu dina ngabuka lalangse naon sababna Pajajaran burak. Eta kacida teu dipikaresepna ku urang Banten. Sabab cenah baheula Pajajaran tumpurna ku Banten. Jadi lamun sajarah Pajajaran burak diungkit-ungkit deui bakal ngancurkeun persatuan antara Banten jeung Priangan. Padahal harita teh keur samiuk hayang ngusir kumpeni. Aing nampa iber yen eta mangkluk teh ayeuna keur kukulamperangan di Batawi. Kitu sababna aing muru ka dieu. Ceuk tu bagus narantaka. Mun panggih nah deuk dikumahakeun? Ceuk jaladara. Uduk diselidik ku kulamperangan ka Batawi teh eudeuh naon. Lamun kajadianana jiga baheula nya eta bilu ka kumpeni tur ngacaukeun perjuangan bangsa Tionghoa. Ku aing pasti dipodaran tah. Ceuk tu bagus narantaka. Mani bela pisan ka bangsa Cina teh? Jaladara nyelengkeung. Lain bela blegog. Tapi sagoreng-gorengna Cina, manehna ayeuna eudeuh ngagempur kumpeni. Ari ngagempur kumpeni mah paperen heupan perjuangan urang Banten teh. Ceuk tu bagus narantaka molotot ka jaladara. Urang Banten mah cenah ti baheula oge geus nyatru ka kumpeni. Geus loba rakyat Banten anu disangsara, memang cenah henteu dibantah aya pangagung Banten nu bilu ka kumpeni saperti Sultan Haji.
Tapi da eta mah ukur saese tina sakitu loba masyarakat Banten anu bajoang nyingkirkeun kumpeni. Ayeuna dina mangsa Kasultanan Banten dicangking ku Kanjeng Sultan Abdul Fatih Muhammad Sifa Jainul Arifin. Perlawanan beuki dihangkeutkeun ayeuna teh. Cek Tu Bagus Narantaka. Nu jadi gara-gara cenah ku sabab kumpeni beuki jumawa bae di Bantenna. Rakyat dipaksa melakopi jeung tiwu hasilna manehna kudu dijual ka POC bari harga kumaha maranehna. Kasultanan Banten cek Tu Bagus Narantaka mimitih henteu boga kadaulatan sanggeusna Banten dikawasa ku Sultan Haji antara tahun 1682 tepikeun ka tahun 1687. Beda jeung nu jadi bapa nyaeta Sultan Ageng Tirtayasa anu nyatruk ka kumpeni ari Sultan Haji mah malah nyobat. Malah nurutkeun catatan sajarah mah Sultan Ageng Tirtayasa teh dicangkalakna ku POC alatan nampa bantuan ti Sultan Haji. Lantaran geus boga jasa geus nyangkalak Sultan Ageng Tirtayasa, nya Sultan Haji ku POC teh dibenum jadi Sultan Banten kalawan kudu nandangan sawatara pasal perjanjian. Maksud kalawan kudu nandatangan sawatara pasal perjanjian. Salah sahiji pasal anu ngaberatkeun urang Banten nyaeta sanajan Kasultanan Banten tetep dipimpin ku urang Banten pituin, tapi ari Banten sagembleng namah aya dina pangawasa POC. Ieu perjanjian teh teu bisa dicabut tepi ka kiwari, maksudna mah tepi ka ieu lalakon keur lumangsung kasugri. Perjanjian anu pikarujiteun keur urang Banten teh diantarana aya kewajiban Banten pikeun melak tutuwuhan anu dipibutuh ku POC. Dina nyana bakal dibeli ge tapi da hargana teh kumaha ceuk nu meuli. Hal sejena anu nyangker harga diri Banten nyaeta urang Banten teu meunang ngalumbara ka Batawi. Urang Banten teu meunang balayar di walungan anu muru ka Batawi. Ieu aturan teh tadina mah kusabab POC nganggap loba jalma jahat anu jara dibegal jolna ti Banten. Memang aya begal-begal Banten anu sohor tukang ngurudan pakayatuan tanah, tapi pajuang Banten anu hayang ngusir kumpeni oge asupna teh kana kelompok jalma jahat keur ukuran kumpeni mah. Aing ge pandatang ka dieu teh tetep kudu sulumputan. Sabab mun kapergo ku kumpeni nya bakal dibeberik dari tuding jalma jahat. Cek Tu Bagus Narantaka. Jaladara ngabandungan namani moho lain dumeh mikaresep kana eta dongeng. Ngan bae manehna ayeuna jadi nyaho kumaha harenghengna kaayaan sarupa kieu di Batawi teh. Padahal sawaktu keur aya di Sumedang Larang mah eueuh hal-hal harengheng ari lain beja ti jauh mah. Malahan pan manehna datang ka Sunda kalapa oge da urusan lain urusan hayang bajoang nyingkahkeun kumpeni. Tapi sakadar edeuk neangan nu jadi aki sabab leungit teu balik deui 50 tahun kaliwat bari eueuh beja eueuh carita. Memang tadi Tu Bagus Narantaka nyarita edeuk milu nyelidik soal nu jadi akina. Ngan bae jaladara henteu pati miharep ka sugri. Ari sababna pan Tu Bagus Narantaka mah kacida ijidna ka anu bilu ka kumpeni teh. Padahal keyakinan umum sarila eta Ki Mas Tanu atawa Ki Tanu Jiwa teh anu nasibna edeuk ditulungan ku akina teh pajah mah hiji jalma anu kungsi hianat ka bangsa sabab jadi anak emasna kumpeni. Jaladara teu hayang Tu Bagus Narantaka milu nyelidik sabab hasilna bakal tojaiyah jeung harapan dirina. Manehna mah kok ketetengan neangan aki teh banding ku hayang tepung jeung nu jadi aki we. Meureun beda deui jeung Tu Bagus Narantaka mah lamun kanyahoan yen Ki Antea teh atawa akina teh ngagelutan kumpeni teh alatan edeuk pumela ka Ki Mas Tanu kana tangtu nu jadi akina ge bakal dimusuhan ku Tu Bagus Narantaka. Tapi karengsana paguneman jeung Tu Bagus Narantaka kasugri. Ia urusan teh keur jaladara mah mungguh pikiraneun. Jigana aing kudu neangan jalma nu ngaranna Sanaya teh ya. Cek pikirna. Jaladara kudu tepung jeung eta jalma sabab lamun ngabandungan caritaan Tu Bagus Narantaka aya kamungkinan
Jalma anu ngaran sanaya teh nyaho ka akina. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia, anu satia satu humalaranco di channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang jilangkasna di channel. Ari pasosorena datang utusan kasugri manehna cacarita pajah jaladara digero ku engkoh kue tiang kiam. Sangkan henteu loba omong jaladara nyubadanan eta kahayang. Kacipta lamun nyebut embung teh anak buahna ambekeun sabab geuning ka ieu engkoh teh sasat kabeh neudeun hormat, sasat kabeh taat jeung tunduk. Jaladara diiringkeun dibawa deui ka rohangan utama di eta gedong badag teh. Tetela di dieu teh geus loba jalma malah salian ti aya engkoh kue tangkiam teh oge aya engkoh ciu. Teuing naon sababna jaladara hatena bungah mireunguh engkoh ciu salamet. Padahal pan sarua dibabari ku kumpeni meureun bungah soteh dumeh mireunguh jalma anu sanasib. Nya eudeuh dikakalakeun ku kumpeni ayeuna sarua salamet jiga dirina. Jaladara tetela ayeuna mah jadi perhatian sakurnu datang di eta rohangan. Ari sababna engkoh ciu dina biantarana nyebutkeun yen jaladara teh sanajan saliwat jiga budak satepak, tapi boga ilmu gelut anu kawilang luhur. Kituna teh bae nerangkeun sababaraha kali jaladara adu hareupan jeung kumpeni tur balad kumpeni teh katembong rariweuheunana dina ngayonan pangabisa jaladara. Haya, tetela ci jaladara boga kebela ka bangsa Tionghoa mah. Ceuk sabagian omongan engkoh ciu. Nyaritana pagalo antara cacarita ku basa Tionghoa apa campur jeung basa Malayu. Malah aya basa Sundaan sagala rupa. Bahasa campur aduk jiga kieu teh nya kahareupna mah bakal ngabentuk hiji bahasa lokal, bakal ngabentuk hiji bahasa lokal anu kiwari katelahna bahasa Batawi kasugri. Hanya lamun aya tepika dibabari ku kumpeni ha. Komo gambarna dipasang di saban tembok. Tuh ka anu manggihan bakal dipereh hadiah. Tang tuh eta dianggap musuh karotna kumpeni ha. Hanya ku urang kudu ditang tayungan cek engkoh kue. Sarua make basa nu pagalo jeung engkoh ciu, tapi omongan engkoh kue aya tambahan yen cenah kelompokna keur bubutuh ku tanaga anu kasit jeung bedas dina nyang hareupan kajahatan VOC. Kitu sababna dipiharep jaladara kudu gabung ke kelompok manehna dina nyang hareupan VOC. Tapi jaladara nyelengkeung. Mun kaula embung kumaha? Cenah. Bareng jeung eta omongan kaluar sabubuhan jalma nyarabut gobang meuni kadenge serang-sereng. Nya sia kudu paeh. Ceuk tu bagus narantaka nyarita ngancam-ngancam. Naha? Ngadeng eta pananya tu bagus narantaka nyarita yen ieu teh pakumpulan rahasia anu keur bajoa ngalawan VOC. Jadi lamun aya anu geus apal kana ieu kegiatan heug embung gabung bakal dianggap musuh tur bakal dianggap bilu ka kumpeni. Santena sia di luaran teh bakal bacewa soal kegiatan ieu tempat. Cek tu bagus narantaka. Hanya, orang Tionghoa jeung kalangan pribumi boga tujuan anu sarua ya. Nyaeta ngusir VOC. Lain baik kudu diusir di tanah Sunda Kalapa tapi oge di tanah Jawa. Hanya malah mah diusir di Nusantara. Ceuk engkoh kue tangkiam. Minangka contoh yang ngelawan VOC teh mangrupakeun perjuangan bangsa Cina jeung pribumi. Bisa ditingali ku ayana persatuan antara urang Tionghoa ti Batavia jeung Pangagung nu aya di Kasultanan Banten jeung Kartasura. Hanya malah geus ti baheula urang Tionghoa mantuan bangsa pribumi pikeun ngalawang kumpeni mah. Ceuk kue tangkiam bari nerangkeun kejadian leuwih ti 100 tahun kaliwat. Nyaeta antara 1628 tepikeun ka tahun 1629. Nyaeta basa pasukan Sultan Agung ti Mataram ngarurug Batavia
Urang Tionghoa di sapanjang basisir kaler Jawa Tengah tapi ka Batavia mantuan eta perjuangan. Kasugri pemirsa, mitra kaum dangu anu mulia, urang cekapkeun dugi kadi heula pedaran acara dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Rajapati di Batawi karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang dangu de enjing dina waktu sareng channel YouTube anu sami. Tong hilap subscribe jempolna, bagikeun sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Wilujeng kantun, waluya dongeng Sunda.